العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وجميعنا يا بديع السماوات يا ذا الجلال والإكرام بالبسطة والبلاغة واحلل عقدة من لساني برأفتي ثم تلنزل إلى ذكر الله. Para jamaah ibu-ibu alhamdulillah urang dina ieu dinten dipertemukan Allah deui nu sakumaha melakukan kegiatan yaitu disebutkan talab ilmu. Nu insyaallah talab ilmu masih ngajadikeun wasilah wabil khusus urang masih dihampura dosa ku Allah. Oke masih dikuatkan iman Islamna, kalayan dikuatkan tauhidna, kalayan berkah ilmuna, oke berkah keluargana, berkah rezekina, saroleh palaputrana, sarolehin carogena, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. No insyaallah dina dinten ieu ribados arep ngabahas tentang masalah sadar. Sadar atau dzikir. Sadar teh aya sadar jasmani, aya sadar rohani. Ketika manusia sadar jasmani berarti manusia kasurupan. Kasurupan nu kasurupanana loba. Nu disebutkan secara cek syariat kasurupan bangsa jin, jin luluhur atanapi jin turunan atanapi jin satu tempat angker atau kasebutkeun rumah kosong atau kasurupan nini. Perlu dikanyahokeun ku urang secara sadar jasmani. Ketika manusia ngalaksanakeun kasurupan berarti urang nyuruh sadar maneh istighfar naonan. Sadar istighfar naonan. Tos umumkah itu? Tos umum, tos paham, tos padanya. Aya sadar teh ku sana jasmani bisakah disadarkeun ku lewat bacaan dzikir ruqyah syariat? Baca ayat kursi kah? Baca ayat-ayat yang lain kah? Bisa. Itu jelma nu kasurupan secara ngalaksanakeun kesurupan jasmani. Bila mana geus dibacakeun ayat-ayat sadar berarti urang tos di mana tungtungna linglung. Tos eta pada paham. Aya sadar secara ruhaniyah. Sadar secara ruhaniyah, apakah manusia ini sadar secara ruhaniyah bagaimana? Sedengkeun ceuk Allah wadkur isma rabbika bukrata wa asila ceuk Allah. Sadarlah ku nama Allah dari mulai pagi sampai sore. Nah, ieu bahasa syariat berarti dzikir, tapi bahasa hakikat di dalam hati sadar.
Berarti kudu diruqyah na ruqyah ruhaniyah. Lain ruqyah syariah. Ruqyah ruhaniyah. Ketika manusia diruqyah ruhaniyah, sebab manusia banyak anu teu sadar ruhaniyahna, teu sadarna kasa teu sadar ka Allah. Karena manusia nak keur kasurupan. Contoh, ketika orang melakukan sholat, bahkan keur sholat kasurupan itu ruhaniyah ku urusan dunia. Keur sholat padahal matak sholatna ditukerkeun kana urusan dunia. Tahajud ditukerkeun kana urusan dunia. Matak di dalam Fathur Rabbani telah membuka rohani batintun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani telah mengatakan, wahai hambaku, wahai muridku, celakalah kau ketika melakukan ibadah maka ruhaniyah menyembah ke selain Allah. Celaka itu. Sedangkan pekerjaan kita selama ini ruhaniyahnya kasurupan. Sadar belum? Belum sadar karena babakan kajiannya harus babakan ruhaniyah. Lamun kajian masih babakan jasmani, pasti lamun anjeun ngalaksanakeun di rumah kudu baca ieu, lamun rek sare baca ieu, da sieun kasurupan, rohaniana dibimbing enggak? Enggak dibimbing. Sedangkan kita harus pulang besok atau lusa dipanggil oleh Allah, ruhaniyah kita dari Allah, jasad akan dikembalikan ke tanah, ruh kembalikan kepada Allah, apakah sudah bisa pulang? Ternyata yang kita selama ini yang dianggap jin, yang dianggap seseorang, sesuatu yang ada di rumah kosong atau di bawah pohon, tiada lain itulah manusia asalnya. Yang belum bisa pulang. Mungkinkah suami kita yang sudah meninggal? Mungkin juga. Mungkinkah kakek kita yang sudah pulang? Mungkin juga. Karena dulu kita pahami yang sudah pulang sekarang, jangankan yang sudah pulang, sekarang kita rohanianya udah paham belum kepada Allah? Itu aja. Itu. Banyak yang seperti itu. Masya Allah. Kalau di majelis beribadah ada satu bulatan. Dari mulai 4 bulatan. Bulat ke-1 ruh jismannya, bulat kedua adalah ruh rahwaniyah, bulatan ketiga adalah ruh syaitoniyah, ruh keempat ruh kudsi, roh kudus yang bersih. Ini kembali kita sadar banyak Allah Subhanahu wa taala cara menyadarkannya sebagai makhluknya, cara menyadarkannya sebagai hambanya. Allah itu banyak cara. Manusia masih kasurupan ku urusan dunia di dalam ruhaniyahna. Cara menyadarkannya mungkin tabrakan dulu. Anakna ditabrak karena nabrak tiada lain tanpa Allah gak bakalan bisa nabrak. Berarti kalau disadarkan tabrak heula anakna. Kakarak sadar. Lamun gak sadar dinya astagfirullahaladzim. Kakarak dek mikir. Cara Allah menyadarkan ke hambanya, kita pun mungkin ibu selama ini banyak penyakit yang di dalam tubuh kita karena kitanya belum sadar. Mungkin yang selama ini sakit dada atau sesak.
datang ke tempat seseorang yang kita harus dipahami tentang rahasia itu akan membuka bila mana datang tentang masalah penyakit sesak. Kalau secara syariat jangan nanya karena banyak dokter. Gak bakalan sadar. Makanya alhamdulillah atas izin Allah setiap datang ke tempat kami, orang itu tiada lain kita ngobrol bukan hanya 1 jam, minimal 2 jam. Padahal tujuan anak arek berobat. Tujuan arek berobat, rek ngobatan sesak napas. Karena kasurupan. Susah karena harus tetap interaksi, ngobrol dan memasukkan ilmu ruhaniyahnya harus paham, bahkan bisa harus kembali kepada Allah. Gak bakalan bisa kembali. Contoh kita datang ilmu penyakit sesak. Ketika datang kita apakah mendatangkan ilmu? Enggak. Datang ke dokter. Dok, saya ini penyakitnya selalu sesak nih. Penyakit apa? Bengek misalkan. Udah, misalnya Bu, ini berobat aja sekian bulan, sekian tahun. Berobat tiap hari konsumsi benar tuh. Bila mana berhenti 1 hari akan kembali lagi. Ripuh enggak? Ripuh, Bu. Ripuh terus tiap hari konsumsi kimia. Tidak pernah berhenti. Karena ini terdoktrin oleh medis. Terhipnotis oleh medis. Kita buat sedangkan kita Islam. Kalau sudah tidak mampu di dalam babakan ayat syariat, cari inisiatif alternatif. Bagaimana? Tapi nggak bakalan mau. Karena itu masana harek disadarkan ruhani nggak bakalan. Udah banyak uang mendingan ke dok. Uang beak penyakit mat. Nu puguh mangegel cur. Sok buktikan. Ini kata-kata bukan kata-kata saya. Saya nggak bisa apa-apa. Karena selama ini buktikan. Nyata itu. Jadi cara Allah akan menyadarkan sebagai hambanya. Karena ini syariatnya contoh melakukan ibadah dan ibadah tak pernah berhenti. Dengan sholat sering. Dengan sedekah berbaik-baik. Terus melakukan tahajud. Alhamdulillah secara syariat sudah jangan dirubah lagi. Tinggal meningkatkan lagi. Ruhaniyah cara kembali bagaimana kepada Allah. Jangan ego di sini. Tahu. Kalau ku ego tahu. Pribadi dipahami Allah. Kalau ngobrol berinteraksi lawan obrolan, interaksi begini, itu reaksinya tahu. Ini larinya kemana? Ini ngobrolannya bagaimana? Ini tujuannya apa? Ini dalam pikirannya apa? Diberitahu Allah. Kenapa harus seperti itu? Karena itu rahasia, cuma rahasia yang dikehendaki Gusti. Kalau tidak dikehendaki nggak bakalan. Ini Deden nggak bisa apa-apa, Bu, makhluk. Ngan carana Allah rek nyadarkeun jelema, contohna sok-sokan kila. Jelema mun misalkan ngalaksanakeun kieu. Urang sok ibadah. Terus dituduhkeun anu tukang ibadah teh. Urang bisa rek na motor, rek na naon. Ini sombongna jelema. Di dia. Urang kena motor. Kusabab cek urang teh aya tukang parkir. Cek tukang parkir, Bu tekeng kadinya di dinya mah aya eta aya bisi katabrak atanapi beuneur ku polisi teh. Aya razia. Da kusabab jalma sombong babacaan di itu ada kesombongan di dalam batinnya. Wah, polisi urang babacaan ieu. Datang ka itu kusabab rasa sombong. Gawawak.
Di bejaan lamun jelma sadar eta tong ningali kana fisikna jelma tukang mabok tong ningali na kana tato na entong, tapi ningali kana sang hidup na Allah ngasih ngan ku sabab ada kesombongan, wah urang mah nggak bakalan ketemu. Ternyata gawok jeung motor-motorna saha nu rugi. Sombong nggak eta manusia, sombong. Abdi malah ke Mang Iset. Mang Iset parkir gitu kieu. Karena tukang parkir cepat teking kalinya. Karena tiru nyerempet cek tukang parkir parbelokan tong kadinya ku sabab rasa sombong teh melihatna itu fisikna manusia tukang mabok di jabret kageleng teh nyawa. Itu ku abdi dibahas di majelis. Sombong loh. Jangan melihat tukang maboknya, lihatnya sang hidupnya. Lamun terus sadar dengan seperti itu, manusia akan sadar selalu ka Gusti. Sadegan bukrata wa asil. Timulai isuk nepi ka sore. Cara nalok kakarak sadar. Ya Allah. Bener. Kalau melihat begini memang Allah nu ngabejaan teh. Ya, sadar. Entok dikitu abdi pribadi ditabrakan dika belah teh tika bungkur deui. Dika belah kepala ku ayeuna naon? Abdi nu dikejar rek tawasulan itu rahasia Allah Rabbunal Karim. Rek dikejar tawasulan di dia datang ke dia tawasulan jelema dia sabaraha ekor. Da teu barareukieun. Daku sabab jalan ngebut jebret tabrakan bejad sirahna lupurkeun ke rumah sakit nu tawasulan teu abdi ngaringkuk tuh hasil kesombong. Naudzubillah. Harus belajar. Datang ke Mekah makomo bu tong coba-coba we. Ya Allah Rabbunal Karim. Bener lain bohong. Itu kun fayakun. Karak cuma ukur nuduhkeun urang teu karena Allah, teu insya Allah disesatkeun. Wah abdi mah. Ada orang Sulawesi kesasar katinggalin jamaahna. Nangis bu di hareupeun Ka'bah. Ya sana eta Ka'bah contoh. Da urang teh teu tega ke manusiaanana. Ceurik geus ibu-ibu pantaran wa kitu geus sepuh ngalangkung sepuh malam. Urang nanya karena wawuhna ada bandera Indonesia, kenapa Bu? Ketinggalan ini. Ibu emang ibu dari mana? Ibu saya dari Sulawesi. Ada Sulawesi. Kenapa emang ketinggalan? Ketinggalan jamaah. Ya sekarang gini, itu kan. Sekarang begini aja, Bu. Ini saya abdi pribadi ini. Aduh memandu. Nah ini berhubung itu Ka'bah depan. Yakin Bu bakal dikabul ku Allah. Ibu mohon ke Allah di sini. Memohon. Kalau sudah geus beres aja ngadua. Abdi melihat ID card. Pas ID card, wow iya. Oh iya mah hotel hotelnya Hotel Makarim. Oh saya tahu itu mah. Nah, cuma ukur berkata kieu, yuk ikut saya. Karena orang sok tahu, Allahu Akbar, sok tahu. Ente insya Allah saya tahu hotel ini, Bu. Datang ka ditu abdi teh lempeng, ieu teh kira-kira karena tujuan abdi lempeng. Ieu mawa ibu-ibu. Ari ibu-ibu ieu nama misalkan palebahdinya geus papangih ari abdi nyasar, Bu. Abdi tugas abdi rek tujuan ka WC tilu aya WC 17. Pikirkeun coba 17 kilo sarojeng tidak ka Cianjur nyasar astagfirullahaladzim itu WC 17 kilo nomor 17 pan WC teh nomor 3
Ya Allah, ibu diri nanyakeun ge can sadar mah teu bejaan. Urang bisa bahasa Arab meusan, nanyakeun ka jawajat teu ngabejakeun ngan la we jawabanna. Ari geus sadar mah astagfirullahaladzim, Gusti memang abdi sombong. Ai gok teh aya hareupeun. Wes. Bener lagi. Ulah main-main. Ulah main-main. Kunaon di Indonesia tak terasa. Karena manusia terlalu mengikuti dengan dorongan hawa nafsu. Bukti nyata kun payakun. Abdi hayang ngelaksanakan nyium hajar aswad rasa perasaan dalam hati. Ngora keneh mah bisa. Jago mun bisa Bu. Jalan hanap di pagar. Jalan luhur komo. Mundur istighfar heula, geus beres istighfar plong. Sok coba. Oke ya Allah Rabbuna Karim itu nyata. Nyata limbah. Tamatak carana Allah untuk menyadarkan memang seperti itu. Ada yang dipanggil oleh Allah anaknya. Sugan ieu mah indungna teu sadar-sadar mah, teu daek ibadah, teu daek salat, anakna kudu maotkeun cokot ku Allah kakara sadar. Da kitu. Itu carana Allah. Ngan sadar ge masih bingung. Sadar teh kakarak sadar syariat Bu eta teh. Kakarak eureun tina kasurupan. Selama ia terus karena orang di nafsu-nafsu dunia. Mata cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, celakalah hambaku, celakalah muridmu ketika Anda melakukan sesuatu kepada Allah padahal tidak ada selain Allah. Matak usahakan wahai ibu-ibu ketika kita melaksanakan ibadah atau di luar ibadah atau yang di dalam melakukan ibadah, jangan sampai ruhaniyah ada selain Allah. Caranya bagaimana? Caranya kita selalu aktif sirul asrar. Bagaimana cara mengaktifkan sirul asrar? Kita selalu sadar ruhania. Kita selalu ingat ruhania. Tiada lain kepada Allah. Kita dibicarakan nih bebalak-bakan tanpa Allah. Apakah bisa? Ini yang dikatakan sirul asrar. Kita didudukan. Kita dibawa ke sini. Tiada lain hanya ku Gusti. Kalau kita datang kenyamanan sadar lewat zikir nafas namanya Kalau Allah terus tidak ada hari tanpa berarti zikir ruh atau zikir napas. Ketika napas sudah tidak ada, jangan berzikir lagi. Karena sudah tidak ada nafas. Cara nyadarkan Allah. Lewat penyakit ibu, Masya Allah. Bakal tahu yang sebenarnya sabar. Bakal tahu yang sebenarnya. Nah, contoh nakir. Ada siksaan dan ada ujian. Ketika manusia melakukan ibadah syariat yang kita diikuti oleh jejak Rasulullah, cuma syariat kita mengikuti dan dalil-dalilnya dan hadis-hadisnya dan ilmu fikih-fikihnya kita dijalani yang baik yang sebenarnya. Baik itu. Tak ragu lagi itu. Karena ilmu fikihnya sudah mengetahui, hadisnya sudah paham, tokohna palebahdinya ngalaksanakeun naon, bisa kemungkinan ustad anu sorbana badan. Bisa ustad anu jasna badang. Ketika datang penyakit di dalam tubuh manusia, kalau secara syariat penilaian itu adalah penyakit dikatakan ujian. Contoh ibu-ibu ya. Datang penyakit. Nu getok ya arek menyebutkan siksaan.
Wah kan? Gak bakalan karena ibu sahabatnya getongan. Pasti mengatakan ibu itu adalah ujian. Sing sabar ya. Sing sabar. Karena anjeun magetol ibadah. Ini ujian ti Gusti. Pasti benarkah itu ujian? Kalau secara syarat benar itu ujian. Tapi kalau secara hakikat bagaimana? Kalau secara hakikat karena ruhaniah tak mau kembali kepada Allah, cuma ruhaniah terus mengikuti dengan dorongan hawa nafsu, itu adalah siksa. Arek moal disiksa. Matak nu jelema ngalaksanakeun ibadah tege teu eureun kabingung. Moal eureun eta panyakit bingung kudu datang kanu bisa ngaleungitkeun panyakit bingung. Lamun ruhaniahna masih dalam keadaan di luar atau masih kena pingsan atau masih kena kasurupan, gak bakalan berhenti penyakit bingung. Lamun ibu hayang leugit penyakit bingung, carana bagaimana? Ya kudu ada carana. Memberikan arahan kudu punya tahu carana. Kata saya, bila mana yang bisa menghilangkan penyakit bingung kalau secara syarat cukup kudu duit. Bener tuh Bu? Ibu keur kumat nyari huntu ge kadang-kadang aya nu mere duit mah jadi cag. Keur di imah pusing pamajikan teu bager tapi anu mere duit mah jadi cag. Lagi teu bingungna. Leungit sakedeung. Ketika orang aya nu nagih datang aya nu mere duit misalnya rek anak rek salaki ieu duit misalnya sabaraha 200.000 sedeket nu nagih 100.000 bunga tuh. Leungit penyakit bingungna. Leungitnya urusan dunia berarti itu yang bisa menghilangkan ayeuna penyakit bingung cukup kudu. Bener gak bakalan. Karena sakumaha gering oge ngagogoler roba nu ngalongok berarti rek mere amplok. Wah jadi cenghar. Atana pi hayang katingali parahna geringna keur ngalaksakeun wartosna cenah si ibu anu teu damang nu biasa mah nongkrong sia teh ngarokok di dapur misal rek ngagogoler bebenah rek marima duit. Kalau secara syariat yang kita dikonsumsi oleh pikiran akan hilang itu rasa penyakit bingung. Cuman penyakit bingung tidak akan lama lagi akan datanglah. Jadi terus eureun konsumsi penyakit bingung. Sok ayeuna bulan ayeuna geus diberes setor datang deui teu hareup. Bulan hareup. Tanggul jeung tanggal. Na tanggulna mah geunah nganyodna tanggalna mah aduh bingung. Kan secara syariat mah berarti duit bisa menghilangkan penyakit bingung. Nah itu contohna ibu di dunia teh seperti itu. Hanya sekejap. Dalam seketika bisa sekarang boga salah kita jadi bager, besok kambuh lagi. Penyakit ayeuna jadi isukan ayeuna cager, isukan ayeuna cager besok jadi terus eureun itu Allah nyontokeun supaya ruhaniana sadar ka Gusti Allah. Supaya sadar. Itu. Innallaha la yastahi ayadriba masalan mab'udatan fama fawqaha. Allah tuh pernah berhenti memberikan contoh buat ruhani hanya supaya kembali kepada Allah. Disiksa anakna penyakit teu sadar saat anakna misalkan di hiji lingkungan dibikin masalah jeung tatangga atanapi wah loba we pokona mah teu sadar.
tak ripuh rek maot lagi capek. Eta lamun terus-terus gitu nggak bakalan sadar. Caranya adarkeun kudu teangan ilmu ka Gusti Allah. Lamun berpikir secara ngalaksanakeun logika, jalmi nu selalu aktif sadar ka Gusti Allah dari mulai dzikir sirul asrar atau mulai dzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah atau hu Allah, la ilaha illa anta, geus nyampe dzikir kana la ilaha illa anta, tiada Tuhan kecuali Engkau. Nah, manusia di situ akan tahu akan siapa yang sebenarnya menyadarkan kita. Anta, ya hayu ya qayyum la ilaha illa Allah itu selalu, hei hamba-hambaku, wahai makhluk-makhlukku, sadarlah kau. Bila mana engkau itu dijalani, Allah itu sayang benar. Benar sayang. Ngan cuma manusia teu sadar ka Gusti Allah. Contoh sayangna Allah. Allah arek ngajaga jasad makhlukna. Ngan manusia teu sadar di dia sebenarnya. Cara na Allah arek ngajaga jasad ieu bukan ruhaniahnya, bukan ruhaniah. Cara na Allah arek ngajaga kana hambana. Carana bagaimana? Ketika manusia dikir iman, awas, dikir iman di dalam hati percaya kepada Allah dan sudah mengenal kepada Allah, bila mana Allah memanggil lewat rasa, itulah panggilan Gusti. Nah, contohnya abdi Allah memanggil akan menjaga karena suara abdi pengen minum nan kusab caina eueuh aya gini luhur. Geus nerangkeun ieu langsung. Cara na Allah arek ngaraksa kana satu tenggorokan, ngaraksa kana perut, ngaraksa kana tenaga yang kita selama ini kita rasakan. Bila mana manusia sadarnya kepada Allah, dikir iman disebutna. Nah, iman urang teh geus nepi teu kadinya. Enggak kadang-kadang. Iman omin we nu aya mah. Dikir iman itu kudu nepi ka sadar, Bu. Cara na Allah memanggil deden. Kusabab tenggorokan eta aku yang berbicara di dalam kehausan. Dipanggil minumlah. Benar seperti itu. Nyata. Ini jangan dibikin syirik kepada Allah. Kenapa dibikin syirik? Kalau kita percaya dalam batin kita mengatakan yang bisa menghilangkan haus ini adalah air, berarti kita syirik kepada Allah. Tapi kitanya sadar kepada Allah yang bisa menghilangkan rasa haus, maka diawali dengan Bismillah. Yang mana yang kita harus pakai? Ada arti Bismillah itu kalau secara syarat Bismillah dengan menyebut nama Allah. Ada Bismillah kewakilan atau napi atas nama. Ada Bismillah Allah sendiri telah menyebut namanya Ketika manusia sudah ihsan akan merasakan Bismillah ini tiada lain Allah sendiri yang telah menyebut namanya. Islam, iman, ihsan. Lamun urang masih keneh Islam keneh, encan kana iman dinyatakeun jauh keneh, Bu. Jauh keneh. Dua deui perjalanan, Bu. Perjalanan nanyak sirotol mustaqim arek mudun. Rek mudun, bujeng-bujeng mudun nanyak nage tidak mah
Tidak mau bujeng-bujeng arek nanyak ngadengikeun ngaji nage asa para raid. Ngadengikeun ngaji nage asa peres rek ti mana bisa naik ada jelema-jelema teh lamun arek nanjak teh pasti iya oge ruhaniah urang arek nanjak ka Gusti Allah teh wegah karena ngaji omong ngabangun ti baheula contoh gara retol kari-kari ku tingkatan ieu dihancurkeun bener teh daek teu mun geus ngabangun ieu geus beres ngabangun dihancurkeun itu Bu seleresna urang ngabangun getol ibadah ti baheula ti mulai 8 tahun sampai ka 50 tahun kari-kari pas ngaji tingkatkeun babakan hakikat di Gusti Allah kari-kari ku Allah dirobohkeun hancur habitat amalum ditolak amal ajeun narima gak bakalan narima mata gak bakalan ngaji mau gak pasti ditolak padahal itu bener ngan cuma ukur bener syariat tingkatkan supaya syariat dan hakikat bisa berkata udah syariat dan hakikat nama Allah hakikatna Allah teu di tangan ilmu hakikat mau lamun urang ngalaksanakeun ngaji tentang masih racuh ceuli tak itu ceuli iblis bisa yang nyaho iblisnya nyaho hayang nyaho ya ngan di lewat rasa bisa yang nyaho rasa batin pasti melihat contoh ceuli iblis atau tanduk setan ceuli iblis itu sebenarnya mah kieu Bu sok rajin peribahasa dina lamun urang ngalaskeun kita ngaji ngawangkong misalnya abdi ketika ngawangkong jelema misalkan ngalaksanakeun bahasa disalahkeun kari-kari urang sok tahu keilmuan itu ceuli racu gak mun cara bisa mah urang teh kieu itu disebutkan ceuli iblis berarti iblis yang mana iya inna syaitona lakum aduwwum setan teh anu nyata merasakan ketika manusia di dalam hati pengakuan ada saya sudah tahu babakan hakikat marifat itu iblis di sisi Allah kalau di sisi manusia mah gambaran iblis ketika ayeuna iblis itu ada tandukan enggak ada kan di dalam neraka ada tandukan kan ada ketika ini misalkan abdi cerita abdi we awas ketika orang sok tahu geus dibere paham ku Allah di sirinya belum sadar Bu idih yang disebutkan gudal gadil kasinggung itu singgung itulah atel tanuk itulah tanuk berarti ngaji kaib tahu gak ngaji ka iblis ibu gak bakalan tahu tapi anu tahu iblis ya itu nusa benerna bisa tak percaya ibu rek ningali kana YouTube hack hayangnya hotina iblis nu tanukan hayangnya hotina sok na YouTube ku abdi bejaan nonton na pala bocer misteri atau napi itulah aya di loba dina YouTube nu karitu abdi mah ilmuna tinggali di sayangnya ho gitulah bahasa iblis itu padahal eta teh ketika manusia di alam dunia belum bisa kembali manusia beribadah keakuan di dalam batin tidak dipasrahkan ka Gusti sedeket cek Allah di dalam surat Az-Zumar wa adzibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adab summa la tungsarun wa adzibu secepatlah kau pulang ila rabbikum kepada Tuhanmu wa aslimu kalau secara syariat Islam kalau secara hakikat wa aslimu pasrahkan min qabli ayatiyakumul adab sebelum kedatangan kematian summa latun sarun enggak bakalan ada pertolongan
paling nungguan COD itu nu sabenerna. Nah matak carana Allah nyadarkeun kana hambana itu bermacam-macam. Apakah orang sudah paham dengan kesadaran panggilan carana Allah akan menjaga perutna lewat rasa pengen BAB. Wahai ibu ai, usaha perut maneh rek diraksa, buru hayang BAB. Secepatna kaca diraksa ku Allah. Wahai ibu ius kusabab eta perut geus ngamiskolan, dipanggil ku Gusti Allah kudu maka ketika orang di dalam pikiran tidak punya duit, wahai Bu Ius misalkan, kusabab engkau gak punya uang, berangkatlah mencari rezeki. Aku akan memberikan, jemput. Sadar Bu, pas seperti itu. Bila mana akan mudah itu. Tajri min tahtiha, berjalan tiap hari ngalir selalu dibawa ke Gusti. Itulah di surga. Tuh surat Al-Baqarah. Tajri min tahtiha, berjalan tiap hari ngalir seperti aliran urang oge lempang dibawa, sare disarekeun, hudang dihudangkeun, makan dipanggil lewat lapar, minum haus tunuh, selalu sadar ka Gusti Allah tajri tiap hari. Teu pernah berhenti. Ai urang kumaha teu sadar disarekeun ku kacape, dihudangkeun ku pagawean, berarti teu sadar ka Gusti matak disarekeun age ngoro da ku kacap. Coba disarekeun bismillahirrahmanirrahim, amut misalnya ahya wa amut nikmat engke dihudangkeun oge ku Gusti hudang pan rek usaha lain hudang pan berangkat salat subuh 2 rakaat. Itu 2 rakaat teh ada kholik ada makhluk. Karena kholik arek mere rejeki ka makhlukna bawa badan ini ka mana mencari rejeki. Itulah hakikatna salat subuh 2 rakaat teh. Muncullah hasilnya dari mulai pagi sampai kadur. Disitulah salat dohir. Duhurlah hasil kerja aku, afal aku, akwal aku, kata Allah. Itu dikatakan hakikatna salat duhur adalah salat dohir. Akulah dohir yang berperkarak aktif. La haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli wa ahrizna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghili